Sekolah ukur SMA biaya mah juta-juta. Bari tamatna percuma ijazah ge asa ngutang. Utang utang tamat sekolah utang. Mang Ohang. Hah? Mang Ohang. Hah? Geus jadi nggak Mang Ohang. Hah? Sehat? Naon? Mang Ohang sehat? Naon teh? Astagfirullahaladzim, jika ada perlu dirukiah yuk. Mang Ohang sehat? Lah teh sehat ngomongin gitu. Mang Ohang sehat? Nah, tanya gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar ya ari. Mang Ohang kumaha kabarna sehat? Rek itu rek kanjeng ka itu. Alhamdulillah. Sieun. Sieun naon? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Nuhun beuki goreng patu teh Mang Ohang. Aduh. Hah? Ini apa jadi? Allahu Akbar. Naon? Ini nggak sakalimat ieu ningali ieu. Kalilap naon ningali naon? Oh iya eta oh. Aya. Siga kieu nya. Ieu teh di Taman Pandapa teh Ohang Kuningan ieu teh. Heeh. Oh, oh, oh. Taman kan apa? Pandapa. Heeh, lain pan mana lain? Lain Pandapa ieu teh Taman Pandapa. Pandapa. Cik Mang Ohang apa teh ieu teh dina raraga naon? Ieu teh naon teh? Selama anu kuning. Sing bener, sing bener. Ya, Ci Ayu maja kuning entrepreneur. Heula, heula. Entrepreneur. Lain entrep, Ci Ayu Maja Kuning entrepreneur. Entrepreneur. Ya, entrepreneur festival. Festival. Sabar tahun? Anu ka 10 tahun. 10 tahun. Tuh, berarti rutinan itu unggal tahun Oh, gitu. Diayakeun teh ku Bank Indonesia. Bank Indonesia. Bank Indonesia. Oh, Cirebon. Oh. Aya Cirebon. Oh. Cirebon. Paling itu ngariung aya urang Kuningan, aya urang Cirebon. Wah, sakuliah di dieu we. Oh. Sieun sieun aya nu kieu ngegel mah nya euy.